Atau acara matu dongeng endeng panggebrahmana. Mang Jaya nuju ngahanca carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Ieu dongeng karangan Koswara Ayeuna Mincak bagian ka-18. Sami-sami ngabandungan. Neng Yanti hari tengah gorowok kumargi para wargi sadaya. Naon teh? Mung dipitahoyong ku anjeuna sukma nanti datang bae. Nah, ngagorowok ieu ngan saukur hayang kapi andal hajang pi kumaha mangga urang sami-sami hanca ieu dongengna. Mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyugemakeun acang-acang hiburan pangbeberahman. Bos kitu mah teu asa-asa deui juragan dulah kalayan dibantuan ku Badira jeung Mang Emet. Babarengan harita ngadongkrak panto para mitra makelingis. Parah panto kamar muka kebeg sararengna kebeg puara riwasna. Lantaran kasampak harita anakna geus jadi layon leuwih. Leungeun katuhu masih cai nyekelan wadah racun nu eusina diinum katara tina sumut Neng Yanti kaluar budak. Kabru geuning Yanti geus jadi layon dirontok ku bumi jeung Ambu Emeh. Bari rawah riwih ceurik malah sarita kene leles. Bumi mi teu inget di bumi alam teu inget naon-naon akibat meunang tenggelan batin puhara parnana. Ku kaayaan nu jadi anak. Luluasan minum racun bakal tuku keuheuh jeung amek hayang tepung jeung sukma tilaksana bae. Rupina leuwih katitis tulisna para mitra Neng Yanti. Laras geuning sanggian para wargi teh nya. Iya cenah Yanti yeuh jadi layon da para mitra anu jadi nanda nu kabawa ajal kitu duriatna. Kumaha terasna dongeng masih panjang, dongeng masih panjang. Mangga urang teraskeun mung ieu hiji gambaran. Hiji para mitra sadaya gambaran di mana hiji kolot hartosna mah ngawasa kana jadi anak. Nantukeun jodoh nu jadi anak bari anakna henteu nyaluyuan. Toja iya antara kahayang kolot jeung nu jadi anak akibatna kieu para wargi. Hari ayeuna mah para mitra sadaya antara kolot jeung anak teh kudu sauyungan gitu. Pokona mah anak terang-terangan kolotnya kitu keneh para mitra ngadorong gitu. Ulah ai kolot nyarek anakna susu lumputan pancilaka. Mening terang-terangan anakna, kolot ge ajak anakna, diajak ngobrol, dibawa tukur pikiran. Bayi nama geus modern nih, beda jeung jaman baheula ngadu-ngadukeun antara anak si anu jeung si anu, bisa diadu-adukeun gitu, wargi sadaya. Ngadu jodoh maksudnya, yang diadu-adukeun hud, diadu juga ngadu domba sanes. Iya begitu, ngadu jodoh. Ayu nama para wargi, anaknya atau budaknya dibawa. Nondeh diskusi ngobrolnya ngobrol kumaha dena mun kalau T1 gambarkan T1 nya di bidang naon gitu para wargi sadaya. Ulah model juragan dula wah hauk pelotot mana itu nondeh sentak senghor ngamuk segala rupa padahal kudu diteleman dah hati budak teh kumaha kayang dina seusuhana apa juragan dula ge ewe dina seusuhana mah
Mung gitu akibatnya yang dikaburu anjeunana naon teh hartos nama naon lah nekad juga nekad luas bibilasan bagi kamana baik minum atau nepi nepi kan minum racun kitu diantawisna para mitra make bahan dunya panon urang sadaya yang naon teh tibatan cenah budak susulun kutan kajian terang-terangan ya. Memboga anak, boga babaturan, kudu terang-terangan sahaba baturan anak. Bisi aya naon-naon teh babari anan teh nguruskeun anak. Atawa napi babari merhatikeun anak. Kitu maksud teh para wargi. Mana ulun teraskeun. Para wargi kaum dangu nu sami-sami ngadangukeun dongeng. Kajadian itu disangka-sangka tianggana ngajadikeun samangga si lembur babakan punui tumplak nalayag ka imah juragan dula. Sarerea milu nalangsa, milu sedih kingkin kuayana ningyanti nepi kaluas ikhlas bibilasan. Tega kana nyawa kajun kahilangan nyawa batan tilaksana tepung jeung nu jadi panutan. Jalma hurin usik di patengahan gedong juragan dula. Ngemitan layon nunggeus dipindahkeun ka patengahan. Sarerea harita teh para mitra sadaya budina alumuyung. Komo bumi miharita masih keneh ngalempreh teu eling-eling. Kapiuhan, kapidara. Padang magugulung ku kaum ibu bari diparancahan sagala. Bahdira jeung Abu Emeh tu jauh tilayon duanana alun muyung. Batin nyeri asa digerihan ku hinis. Maranehanana pohara nalangsana ku tisangka ia mengyanti bakal luasan bibilasan nyokot jalan pintas. Tesabar ngadaguan hia datang nasukma. Sigana mengyanti bakat ku geus tesabar bakat ku keuheul. Ku sikep kadua kolot nanu asal tesatuju. Kedua pikeun Yanti hahad yang jeung sumpah. Yanti milih kajeun ngaran maneh batang kudu daek dikawinkeun jeung lalaki sejen. Salian ti sukma. Dina mangsa kolotna geus sadar kana kakaliruanana. Kolotna geus babalik pikir sasatna mah sukma bet anger. Teu bisa tepung jeung maneh. Ngajadikeun Yanti putus asa pegat harepan. Nepi kaluas ikhlas kana diri. Kajeun raga paturai jeung nyawa batanu jadi panutan teu bisa tepung. Poe isukna layon dikurengkeun sabada mistina para mitra. Diurus heula kunu berwajib, malah dipariksa heula para mitra. Dipiseun kunu berwajib ku dokter. Alah beres para mitra beres dikurengkeun sakuna mistina di kuburan ku leumeun lembur. Dijajapkeun ku warga babakan peuneuy jeung dulur-dulurna juragan dula. Basa ngajajapkeun layon saurang ge taya nu tumilu nalangsa. Taya nu tumilu sedih ku ayana musibah nu tumiba ka Nengyanti. Mojang nu keur mejehna pikaresepeun, pikayung yunin keur mejehna herang mencerang bijil bulu mayang. Milih maehan maneh batan tilaksanana hiji jeung panutan hate nu dipicintana. Deukeuteun gunukan taneuh beureum kuburan Nengyanti Bahdira jeung Duragan Dula salila-lila duanana ceurik ngaguk. Dibarengan ku rasa dosa, lantaran poe kamari balik ti Bandung bet teu bisa moal sukma. Padahal matak naon mun terus we ka Jakarta. Ulah wa kabalik ka lembur satungtung sukma can ka bawa mah. Nyahal eta pisan ngajadikeun bambaluh keur juragan dula jeung Bahdira. Tapi teu bisa ngajar kumaha da pugu ayeuna mah sagala rupa geus kajadian. Ngan basa poe ngahayub ka magribkeun ka kara juragan dula jeung Bahdira cengkat ti dinya. Rumangieung ieu dua jalma mulang ninggalkeun kuburan Nengyanti. Lempang ngarendeng bari dua nana ngarasa lilis lungse taya tangan pangawasan. Malah mahmuru ka imah juragan dula. Para wargi kaum dangu nusami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Tunda carita kaayan suka kaayan Nengyanti nu parantos pupus mulih ka jati mulang ka asal. Dipunut kunu rahayu dipentak kunu maha kawasa. Alatan tega manehna maehan maneh ngaracun minum racun dea. Kocapkeun para mitra sukma harita geus kadua peuting. Dicicing di panginepan Hegar Asih. Hiji panginepan ubah sajan tepi tapi pika betahin. Tur pernahna aya di puseur kota Tangerang. Nu tadina rek nginep di Jakarta tulus nama di Tangerang. Perkara pancen ti mamangna di Jakarta kadiburan geus beres. Kari ngantir-ngantirkeun pesenan barang dina poe sukma. Kanu mesen-mesen anu mesen anu aya di Tangerang. Beda jeung peuting kamari. Mudeka nudug sak alatan cape datang ti Bandung teh geus rada peuting. Dina peuting ieu mah duka kumaha najan ayeuna wanci geus wanci janari leutik. Ningali jam nu naplok dina tembok kamar panginepan geus nudugkeun tabuh satu peuting. Sukma seutik teh ngarasa tunduk.
Karasahari dan Bayung yang berus mandi. Berus di mandi menang tilu kali dina puting ieu manehna mani. Tapi awak Haridang Bayung yang deui. Tungtungna sukma bubuli giran teu make baju. Tibang make singgat wungkul kahandapna tibang make kolor teh saenyana. Si Dendang diuk dina bibir Isbang leng pipikiran mah ngacacang inget. Nyata kabebene nu geus heubeul teu tepung jeung manehna dina hatena sukma ngagalindang kieu. Ieu hate beuki dieu beuki masket. Lengket masket inget ka Yanti jadi dipadutan hate. Demi cinta ka diri aing jeung dipicinta ku diri aing. Halaka juragan dulah jeung bumimi teu ngarasakeun kana kaayaan hate aing jeung kana kaayaan hate anakna. Ngaliat aing nu keur nganteng bet dipegatkeun bari kaya ras-rasan. Dasar nasib aing kudu kieu nepi ka aing ngalaman ninggalkeun lembur. Alatan mangikan nyeri ti kolotna Yanti. Tapi dipopohokeun teu bisa dipopohokeun nya tamah beuki melang beuki nineng. Jeung ieu hate beting sareblak ieu kasawang ku diri aing manehna sigeuh keur aya dina katengaraan. Isuk babeberan tangtu beres urusan aing ti Tangerang pirang ngantukeun barang ka dua tempat ka Cikupa jeung ka Curu. Ngahamakeun waktu 3 jam jam 12 aing kudu geus ninggalkeun Tangerang. Diidinan itu diidinan ku mamang jeung bibi aing rek nyambula kabalik ka Sumedang. Hayang sakolepat tetep ngunjung manehna. Hayangnya hukum hanasib manehna. Atau geus kawin acamna ka Cep Buldan. Nuhun atuh. Pari salira tos nikah sareng Cep Buldan. Akan sambung doa we mugi salira salawasna sing aya dina kabagjaan. Sing aya dina kajembaran. Rumah tangga sing awet sing rukun sauyuna. Kupulihin akang, tacangkan tenan, salira tiasa bagja, sareng akang. Puguh kaayaan akang, estu hirup pakeun pungsat bahan, hirup geus nyaeun batur. Najan kitu antosan akang baris nepangan ka salira ka Sumedang. Akang hulung yakin ngeunaan kaayaan salira. Pemikaian salira nalang satu ngara alatan kabumbulengan ku akang. Akang tetela gede dosa ka salira. Media kasepuh. Muliah mana kalian salira kersa didahu. Didahu ku akan. Bari ayo dina kaseluyuan para sepuh di lembur. Kitu ngocomang na sukma. Jeroin hatena ingetan lemah ngacacang kayanti sasat. Tekniwan cikiwari para mitra sadaya ngalangkang terus dina impengan. Buki dio buki rosa, buki lengket, buki lang, buki masket. Aya dina kongkolak matan. Reksareah. Goledag sukma ngegoledag luhurin kasur nu empuk. Kalayan make sepere bodas nu berastih. Niat rek sare ngarapoe isuk teu kaderangan hudang. Tapi karek kesira antel kana bantal ngeng duareun kamar kadenge. Suara nu nyuara pohara halimpuna ngajadikeun sukma cengkat deui manehna ocuringna. Kang, Kang sukma, Ceu Abdi Kang, Abdi nepangan akal. Kang Sukma. Oh, saha anjeun? Sukma lain di rewaseunana para mitra sadaya meni curingha kakara sanggeus manehna dua peuting nganong di dinya. Peuting-peuting make suara awewe bari nyahoeun ka manehna. Leuwih leuwas keur Sukma lantaran sidik kana eta suara apal kana suara. Nu kitu galindengna, nu kitu halimpuna apanan suara Yanti. Kang, Kang Sukma. Maha hilap doi ka abdi akang. Ya suara abdi ka. Ya Yanti. Salah teh Yanti. Mohon kang. Abdi somo. Ayong tepang sareng akang. Ya kan pesan sudah. Kuniang sukma hudang para wargi sadaya. Jerut tiluhun tina luhur Isbang. Raket mukakeun panto tapi basa manehna geus aya di luareun kamar tetela eueuh sasaha. Tetela kamar-kamar nu aya di dinya kabeh narutu. Untung eueuh sasaha lantaran mun aya nu nyampurkeun meyakin bakal ngajadikeun kaheran batur atawa bisa jadi mulian mah geus sararetiba. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso-ngaso.
sadaya sukma harita kulantang kulinting didinya. Lelempangan baritunga tengok alat ili tapi tetap yang timah tekapangi. Kerelempangan kitu kadengnya suara cai nyerelek sidik sigat cai ngocor tina pancuran. Kadengnya napalabah kamar mani nupa gigir-gigir jeng kamar mani manehna. Gancang sukma asup di kajero kamar. Kebat ke kamar mani breh teuh naon-naon. Cai nukaten tadi kadengnya ngocor tetela te ngocor tinaon malah sidik dihadap nagegari. Heran tadi pan sidik. Basa aing aya di luar di kamar mani kadengnya suara cai nyerelek. Siga ini muka kerana, tapi aing mah diterangku aing kerana nutu. Tuh, urut muka kena cai kerante. Urut memake, anjing aneh deh. Nara rasaan, keung-keung tinggi bulu punuk ngasang ngeligui. Sukma kutuk gendang para mitra sadaya. Dijeroka, dijerohate. Sas ketuk gendang serangan ya. Keluar di kamar mani gek iuk dina bibiris bang bari ngerasakeun kasieun jeung kakeung nu dadak-dadakan karasa kumanehna ayeuna. Keur kitu pantro aya nu ngetrokan ti luar meupeuskeun kaayaan peuting nu pohara jempringna. Saha? Sukma tumanya bari paneuteupna manco ka palebah panto eta kamar. Abdi. Abdi saha? Sukma jadi teu puguh rarasaan para mitra, jajantung ratung tutumulan. Hati ting sarebelak tepuguh rasa keninana. Pira aku akan teapal ke abdi. Abang tos kagungan no engalnya. Cek eta sora para mitra di luar. Bangun nganu merana timuruan. Yang kadang ngena di ngomong na bangun anu ogo. Kadu no engal. Saanul maksad ku anjen teh. Neng Imas. Oh, entah. Lain sama. Sukma jadi tepuguh pok sarta keayaan anak. Bet jadi paranas tiri sagala. Imas. Imas mah lain kabawa kuring lain. Sukma mungkir bari anger manehna can ingkah di tempat diu. Hari kitu saha kadogokan sukma teatu. Cobi sayurkin ke abdi. Yanti kabogokan mah. Pan abdi yanti teh. Bohong ah. Nadak-nadak kerung renung kesanti istina talan sukma. Barang ngadengi itu disangka-sangka. Itu disangka-sangka kumaneh. Tuh, apa negetnya? Kitu apa negetnya ada? Tos ngantungkin abdi aina di tepangan meni alim nangken. Masa nasib abdi tengkang sukma. Ya abdi yanti ka. Lain deui rewasna para mitra keur sukma. Najan nya manehna aya asa teu yakin kana naon anu kadenge harita. Tapi deui da apanan ari kana sora mah pan manehna teh. Moal nepi ka poho kitu galindengna Yanti nu nyarita. Jabati sok semu ogo deui ngan nu nya Yanti da hanya hoti mah teh hoti saha. Nyaun ti mana manehna matuh di eta panginepan bari apanan. Lain dalam pahan sakedeng-sakedeng di Sumedang Katangerang teh. Di Jakarta Katarangi ayah kana 30 kilona, komo iya di Sumedang. Kacan gelengi taheran sukma harita ngeng kadenge sora nuti luarin kamar. Bari bangun sedih kincin halang sahate sora lumarida. Kan, dipi sono teleheor dipi melang ngadon miang. Dicaketan ngadon ngejak. Mana majarkan akangnya ke abdi? Mana buktina majarkan akang cinta ke abdi? Kang Sukma, kesanti akang galir janji. Lanca linci luncap mulang ingkar tina tali gadang. Paingan alim humping karorompok, paingan akang teraya ka Sumedang. Kekagungan engal di Bandung. Yanti? Kianjian sekedap. Ulang hujat cara tadinya, ayina Yanti bari tepangan ku akang. Jung Sukma nantung ngadeketan lawang panto. Tapi tegua diru mukakin panto, dia kumanehna dipeuneutkeun. Kang, engal gera bukakeun. Pantona abdi sono, hoyong pajonghok sareng salira, Kang Sukma. Rai panto dibuka ser, aya angin ngadios.
Angin pramitra ngahiliwir asup ka jero kamar tapi di luarin kamar. Tetela eueuh sasaha puguh keur sukma lain ngarasa heran. Gero manehna ngagero. Jan, di mana anjeun? Jan. Eueuh nu nemalan ngan barang sukma ngareret kana ubin bere. Saputangan beureum ngagoler persis deukeutin lawang panto. Saputangan beureum? Saputangan saha ieu? Tapi nanti salah biasanya Yanti nusok membawa sapu tangan beri. Cing urang cokot. Dap eta sapu tangan anu kusukma dicokot. Terus dialak ilik disidik-sidik bre aya tulisan dina bordel ku benang bodas herang. Tulisan anu unina Yanti. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso ngaso. Sukma dicium sababaraha kali karasa seungit ngadalinding seseungitan anu seungit napa anu biasa dipake ku Yan. Yan. Terus ka mana tu salira teh kunaon bet diteang ku Akang salira teh aya. Pangéwa ka Akang naamak ka Akang kada tipayun Akang ngampinkeun lembur. Ayeuna salira ka dieu ari di tepangna diteang kaluar kunaon salira bet ngejar. Mun sanes kitu nuhun Yan. Nuhun salira ngampinkeun sapu tangan beuri. Sapu tangan salira kanu Akang panginten. Sukma nutupkeun deui panto sup ka jero kamar goledag ngagoledag nangkarak bengkang. Meuteup lalangit kamar bari leungina mah teureureuh ngeukeuweuk sapu tangan beuri. Celengok celengok sababaraha kali sapu tangan dicium bari peureum. Ngawang diri Sukma keur nyium Neng Yanti nu kapiati salalawasna. Tapi lila-lila mah Sukma sadar kana kaayaan yen hiji pamohalan mun Yanti datang ka panginepan. Kunaon make ngejak deui waktu disampeurkeun. Heran. Moanya ya
ganti jauh-jauh ti Sumedang ka dieu ukur tibangan teukeun saputangan wungkul. Atawa rasaan aing mah kitu beda bakat ku sono ka Yanti. Bakat ku asa boga dosa nu gede ka Yanti. Nanya deh mun sakadar rasaan aing wungkul mah. Lantaran sidik panji aya saputangan dina leungeun aing. Moalnya saputangan datang sorangan, moalnya saputangan datang eueungan teukeun mah. Tapi deui namun Yanti ka dieu kunaon teu daekeun disampurkeun ku aing. Iya, aing mikiranana. Dah, aing perlu gancang-gancang ku aing diyakinkeun ka Abah jeung ka Amu. Perlu ditanyakeun kumaha kaayaan Yanti nu sabenerna ayeuna. Sukma teu puguh pipikiran. Marojengja teu puguh rarasaan parawargi sadaya. Ngarasa heran utaya babandinganana ku kajadian nu kaalaman ku dirina ayeuna. Heran pada kadenge tadi sora Yanti sidik naker apalam gagalindengna sora. Tapi kunaon anu disampurkeun geuninganan eueuh buktina muka pangih ukur saputangan. Tug nepi ka brai beurang harita, sukma teu bisa sare sakerjep-kerjep acan. Alatan loba pipikiran nu teu pararuguh, alatan mikiran kajadian nu kaalaman kumanehna. Ngajadikeun diri sukma teu bisa sare tug nepi ka puting kaganti ku beurang. Isuk-isuk terus we sukma nganteur-nganteurkeun barang pesenan ka Sikupa jeung ka Curug. Nu pernah na kakulonkeun ti Puseur Dayeuh Tangerang. Tetela teu meakeun waktu 3 jam sagala rupa lumangsung kalayan lancar. Paduluran oge sukma geus datang deui ka panginepanan terus beberes pakaian. Jam 12 pancep sukma geus ningalkeun panginepan Hegar Asih. Mobil para mitra anu harita teh turuyna belesur ka wetankeun ningalkeun Dayeuh Tangerang nanya kitu. Kurang-kurang na alus milik ampir-ampiran tabrakan sababaraha kali. Pangna kitu alatan dirina terus mikiran kajadian penting tadi. Hatena inget bae kabut bebena. Inget kabebenena naha kumaha ayeuna jeung naon sababna. Pangna dina penting tadi bet datang ka panginepan bari teu kanyahoan leosna. Sukma ngalumpatkeun mobil estu leuwih ti misti. Najan kitu manehna teu poho kana lilinggeran. Mutetela dirina mah hayang geura datang ka Bandung. Laporan hasilna saterusna rek minta izin hayang ka Sumedang heula. Para wargi kaum dangu, tabuh genep sore basa geus reureupan datangna sukma ka Bandung. Dibagiakeun ku mamangna jeung ku bibina bari itu ieu ngarasa bunga. Mireh nu jadi alo nu meunang pancen ti manehna geus mulang bari dina kaayaan salamet teu kurang itu jeung ieu. Leuwi atoh di basa meunang laporan ti sukma yen urusan-urusan bisnis teh geus bisa direngsekeun. Kalayan sahade-hadena harita ge para mitra sukma bro atuh mikeun laporan-laporan di antarana laporan nestoran-storan bang lantaran meunang duit langsung distorkeun sapangaji barang anu kumanehna dijajabkeun boh nu di Jakarta boh nu di Tangerang kabeh duitna geus distorkeun tia bang tetela mata greug-greug sukma pohara jujurna duit cadang usaha teu kabancang sasen oge. Harita teh para mitra sadaya lantaran disetorkeun kabeh. Saluyu jeung pipangajian barang percetakan nu dibikeun atawa dianteurkeun ku nu mesenna. Ka nu mesenna mah. Atuh gamelan duit teh geuningan sukma disetorkeun ka bank mah. Kumaha atuh ti mana atuh keur sukma keur jajan? Atak mah baranyakeun atuh sabare keur kaperluan, bisi hayang ngabaju dua teh atawa sapatu atawa jam tangan. Kang tu loba anu bogoh di Jakarta mah atawa di kota magera sukma mah da malanaon atuh bibi oge teu bareran bundi ceuk sukma bari ngelepus udud diuk saregep hareupeun mamangna jeung bibina sanggeus beres dahar ngariung tiluan padahal mah teu kudu bebejakan mamang heula atawa ka bibi sukma mun sakira butuh ku duit nya bancang we heula teu kitu da apa mamang jeung bibi ge usaha teh lain keur sasaha anak teu boga iwati keur urang we tiluan. Upat nama-nama keur sukma. Ayeuna sukma wayahna isukan mah kalembur heulanya. Mang Nana mengkoalkeun jejer obrolan. Puguh ngagebeg para mitra sadaya sukma oge harita. Lantaran para mitra mamangna ujug-ujug nyarita kitu, kawas aya hiji kapentingan bae. Ha, ngaso heula para wargi ngaso-ngaso. Thank you.
Memang ngegebeg bikin sukma, tapi najan kitu sukma masih kena nyumputkeun kaayaan nu pernah kealaman di Tangerang. Basa manehna aya di panginepanya, tanama manehna tumanya kieu ka mamang. Kalemu heula ka Sumedang maksud mamang teh, sukma neuteup ka mamang. Bener, poe kamari ka dieu aya abah hidep. Aya abah. Ngegebegnya anak ini masuknya teh ngadengi beja aya bapana nepungan ka mamang. Numatak itu jang sukma kadieu abah hidup teh cenah mah hidup mah geus aripu di lembur teh, tapi kadieu teh teu sorangan di barengan ku eta Ramana Neng Janti ku juragan dula. Sukma beuki heran manehna nepi ka kerung jajan tu ngadak-ngadak ratung tutunggulan hate ngadak-ngadak ting sarembeuh. Bener. Bener sukma abah hidup sekali nganti juragan dula, nepalai tepang serang hidup. Hanya kali hidupnya eueuh telat sakeudeung. Cecekan mun rada awal mah datangna ka dieu tangtu hidup ka sampak can ingit ka Jakarta. Bari naon cenah mun palai tepang serang abdi teh? Ras sukma inget kana kanyeri baheula. Basa dirina disia-sia diusir-usir ku juragan dula. Pohara nyerina pohara tu genahna. Tapi ras deui inget ka bebene. Daek teu daek manehna sono hayang bisa tepung sagancang-gancangna jeung nu jadi bebene. Biwiwi ngareret kanangana anu direret unggeuk bari pok ka sukma nyarita. Ngabejaan perkara Neng Janti cenah. Kumaha Neng Janti cenah? Nikah teh nepi kumaha? Sukma hari weus-weus tumanya dibarengan ku rasa panasaran nu taya papadana. Nya tenang we sukma ulah karibut. Buka merenung sono mah kanyahoan ayeuna mah nya sukma ngabohong ka bibi majarkeun teu boga kabogoh cenah di lembur buktina geuning di lembur aing kabumbulengan. Sian titi samyangna pokona mah hidup ka dieu teh ninggalkeun lembur nyingka antrus nyiksa maneh cenah sukma. Nyiksa maneh kumaha? Nya nyiksa maneh ngerem diri tuluy-tuluyan urang peuting bakat ku inget wae ka hidup. Kaya dinu diarep-arep piwati hidup, pelantarannya ka anak, purus sadar kana kakaliruanana. Saterusna juragan dula jeung Bu Mimi nyanggupan, pikeun ngalaksanakeun ka Hayang Neng Janti. Hidup diteang ka Cihulu rek dikawinkeun, tapi teu aya, terus ka dieu. Hanya kali hidupna geus miang deui. Tah kitu sukma, ku kituna isukan nawayahna mah teang heula ka Sumedang. Yen trekeun ka aya di ditu sabenerna waya deuleuh Neng Janti bisi ka terusan teu damang jeung mang katut bibi di dieu milu atoh mun teu mah hidep bisa laksana kawin bisa ngahiji jeung Janti. Majanya mimiti nama Ibu Rama teu satuju teu doa, tapi apana ieuna mah geus sadar kana kakaliruanana. Jadi sageuy mun hidep teu bisa ngahiji teh. Ah bade ayeuna we bade ka Sumedang. Ulah ayeuna mah geus peuting atuh sukma isuk deui we mending oge. Isukan, isuk-isuk merasa saya di jalana. Di ngapain karek datang, capek kene, ongko. Ya batik itu, tadi pas sore ayah Bu Mariati tadi ya cana sukma. Bu Mariati sepuluhnya imas. Ya, kenalah perkara etanu di lembur malah. Namun nyata pijodohan hidup piraku itu laksana. Ayah nama mending tepungan nilai imas kali itu. Nah, nabi, katara sukma bangun bingung pipikiran. Nyatu kudu bingung-bingung sukma mun teu ditepungan heula ka ditu karunya bisi ngarep-ngarep. Mangkaning mah geus janji yen mun sukma geus datang rek dijurungkeun ka ditu. Ku kituna salah dua lol mah ka ditu. Leuwih ada tepungan heula. Neng Imasna sukma. Nya jeung ka ditu datang tuna ge nyahoeun hidep geus balik. Santeuna urang dieu nyahoeun. Mobil hidep datang di antara tang tuen ngabejakeun ka Bu Mariati oge ka Imas. Waktosna see parawargi. Dugi ka dieu heula carios nyambung nuju dueuna nya eta duriat ka bawa ajal. Tos jelas nu ajalna nya eta Neng Janti. Namung kumaha akibatna para mitra? Akibat pupusna Neng Janti. Nah aya akibat apa napi kumaha ye? Kana kalangsungan hirupna sukma. Mangkaning sukma cenah bade nikah ka Neng Imas. Kitu. Kitu warawargi sadaya. Nah, nimuekeun masalah atana pinte. Wah, hidungnya masih panjang berwargi. Atuh mangga wilujeng kantun bae ka sadayana permios.